di burang-burang kita. Saya tak kucing. Kira aku kucing ngomong. Berit ketan berit. Keluar sih ya, rek yang bobo kolot. Astagfirullahaladzim. Kenapa sih ngajin tulirinya? Ngarang lah suai sama mama. Kerennya yang leluman. Yang leluman apa mana? Yang leluman dong, gak jadi hayam. Bosan gak harga nunggu ayam mah. Aduh, setelah balik di wae mana mah. Kuma tuh sih leluman mana? Kan mah bikang. Tuh nya sok kebiasaan mana mah, ada ngomong teh padu heuy wae ah. Udah harta menurut tuh sambal-sambal acan. Beah, tarasin lagi ah. Pokoknya kudu ayah ayeuna lamun teh dia cacak ieu mah ieu. Jeng, kadieu heula. Apa tuh? Kumaha carana supaya di kamar urengin? Gampang. Ku keusik we mah perlukan di kamar. Kumaha anjing keusikna? Sapinuh kamar we mah. Sakalian we tembok tah pantona, mae urang rasu. Pake obat nyamuk naon kitu ari mah? Biasa obat nyamuk bakar lain. Yang geus zaman geu mah obat nyamuk kos kitu ayeuna mah. Berikut lagi geus moreden. Modern sia teh. Heh eta maksudna obat nyamuk cair semprotkeun teh aya. Heeh, nu disemprotkeun. Tapi tong disemprotkeun, diinum mesarena tibra. Nya tibra, mah hudang deui buah edan aing mah. Mak, kunaon nya sababna kitu nya? Reungit nyedot getih. Ah, geus basi eta mah. Sabab nyedot bensin mah motor. Salah. Dia mah orang getok coba. Bapak doraka sia teh. Cik naon jawabanana? Mun nyedot duit negara mah koruptor. Tumben hebat anak aing euy. Kasurupan naon mah? Sok baku sia mah sok ngeureuyang ka kolot. Geus gerak kitu, geura sare. Tuh, geus sireum di wae, rek hujan. Nya, kudu heula atuh mah ih aing mah. Dasar budak belagu jadi tas sare pala karek dahar coba jaga-jaga mak jaga-jaga naon hari mana hijeng pada kamari orang mimpi pada penumpat terus orang eleh sigana orang kurang tenaga eh makanya orang mau iya kejo ampun ah bisa wae sih majeng jeng tinggal pembalut mata tuh di situ naban sepeda. Nah, adik kabar sampai dah ke nari mana? Yeh, ari emak. Pan ecek iklan oge, anti kerut anti bocor. Makanan kurang ditempel ke ban. Supaya awet eta mana? Bocor wae. Tasya. Cika tuh kolak kaling sih, eh cager sepoe mah, eh.